Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qaddara alaina bil jamaah wa karrama alaina bis salamah. Walhamdulillahilladzi mala'a quluba awliyaihi min dzikrihi wa mahabbatihi wa akhrajahum manil basti wal qabdi wa adkhalahum bil i'tidal bainahuma li alla yakunu li syai'in ghabrihi wa ihtasa arwahahum bi muraqabati jalalihi wa musyahadati 'azamatihi wa hayya asrarahum lihamli a'ba'i ma'rifatihi. Asyhadu an la ilaha illallahul munfaridu bil 'azamati wal jalali al madhkuru fi kulli waqtin wa makan wa hali. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul hadi minad dhalal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin mamba'il ulum wa anwari wa ma'dinil ma'arifi wal asrar wa ala alihil abhar wa ashabihil ahyar wa atba'ihimul abrar. Ma taghannat hamamul aidi bil ashar wanhalatus suhub bidyami wal amtar. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, fadhkuruni adkurkum waskuruli wala takfur. Wa qala wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isatan dhanka wa nahsuruhu yaumal qiyamati a'ma. Wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, masalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu masalul hayyi wal mayyit. Wa qala law jaa qailun la ilaha illallah bi qurbil ardi dunuban la ghafarallahu lahu dzalik. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para pemuka manaqib khataman halaqah riyadhah wabila ula anu karom anu parantos nertibkeun di acara anu parantos masihkeun katertiban acara dina acara khataman manaqiban hidmah amaliyah sareng nu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an tambih tawasul maqobah. Hadirin jamaah dakirin dakirat rahimakumullah, mudah-mudahan sadayana ku Allah dibarokahkeun kasehatan, dibarokahkeun ilmuna, dibarokahkeun rezekina, dibarokahkeun taat dikir syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, urang masih keneh dipasihan kaperjan tenang kumelenang di alam pawayangan. Bari pami di emut-emut ieu tinggal sisa waktu nu Allah masih diaturkeun ka urang. Duka sabaraha bulan tahun dinten jam menit teu ulingan mung Allah nyalira masihkeun kakiatan kalayan widi urang kumelenang di alam pawayangan ieu. Mudah-mudahan dina widi Allah masih diaturkeun ka urang sisa waktos nu teu kinten sangat cepat ieu margi dihaturanan deui ku mantena nyaeta mangrupi-rupi anugerah zaman anu teu kinten
mengkilap menggemerlapna endah kabina-bina anu sehingga waktu diraoskeun begitu cepat karaosna satahun asa sabulan 10 tahun di asa satahun dina margina nikmat nu ku Allah diaturkeun ka urang luar biasa. Teu acan aya zaman di zaman Nabi Adam alaihissalam dugi ka zaman ayeuna semangkilap semegemerlap seperti zaman anu ayeuna. Ayeuna pisan anu ku Allah diaturkeun zaman milenial, tos lain manual deui tapi malah zaman milenial. Begitu dipercepat dan begitu dipermudah urusan hamba. Kumargi kitu di sisi positifnya betapa hebatnya karunia Allah yang Allah berikan pada kita. Sehingga kalau Allah berikan kekuatan intelektual, spiritual yang dititipkan kepada kita, tatkala kita dihadapkan dengan kekuatan intelektual dan spiritual itu, maka kita akan merasa betapa maha adanya Allah dalam kekuatan ketauhidan dan betapa maha sempurnanya Allah yang Allah zahirkan karunia-Nya kepada kita. Maka tatkala spiritual dan intelektual kita sebagai hamba di hadapan Allah, tatkala memunculkan ketauhidan kepada kemahasempurnaan Allah, kemahaesaan Allah, maka paripurnalah manusia yang mengisi dan penghuni zaman yang sehebat ini. Mudah-mudahan ku Allah eta diaturkeun ka urang rasa saeling ka mantena jeung syukur ka mantena anu sagala-galana dicekap ku mantena. Sakumaha pidauh mantena dihaturkeun ka urang semakin diucapkan, semakin diingatkan, semakin dirasakan, semakin muncul merasa kita lemah dan hampa di hadapan Allah. Bahkan semakin merasa bahwa anugerah Allah begitu agung dan besarnya. Itulah keadaan hamba yang diberi kekuatan, hidayah dan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga muncul ekspresi keimanan yang dimunculkan dengan rasa kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka apa yang telah diberikan oleh Sang Mursyid, guru kita semua, yang musalsal sampai Rasulullah, maka teruskan, amalkan, amankan, lestarikan. Yang diawali dengan ungkapan ilahi anta maksudi waridhoka maqlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Begitu agung dan takjub kalimat yang diungkapkan seorang hamba kepada Allah, yang menjadikan Allah sandaran dan tujuannya dan cita-citanya. Bahkan diungkapkan ilahi anta maksudi, wahai Tuhanku, engkau yang aku maksud. Waridhoka maqlubi waridhoka maqlubi, ridhom yang aku cari. Di tengah-tengah zaman semengkilap ini, sehebat ini, semilenial ini, bagi orang yang diberi kekuatan ketauhidan masih terus mengumandangkan, mengucapkan kalimat ilahi anta maksudi, ilahi anta maksudi, Tuhanku, engkau yang aku maksud. Dikepung dengan berbagai kenikmatan yang kadang-kadang apabila kita tidak mendapatkan hidayah taufik Allah, kekuatan keagungan hidayah Allah, maka semua hanya menjadikan seremonial belaka ataupun basa-basi belaka, yang akhirnya Allah dilupakan, tidak masuk nomor dalam hatinya. Padahal sepastinya Allah segala-galanya, yang harus mengisi meliputi seluruh unsur dalam jiwa kita, termasuk organ tubuh jismani, apalagi organ tubuh ruhani. Maka kata sebagian ulama sufi, ulama thariqah dalam kitab Risalatul Aliyah, yaitu Syekh Ahmad Balik mengatakan, yaitu di manusia itu ada latifah yang jumlahnya 10 latifah. Tatkala itu dibakar, diikhtiraq, dibakar, dikeluarkan nafsu madmumahnya, yang akhirnya setelah tidak ada nafsu madmumahnya akan muncul, yaitu sifat mahmudah,
sifat yang baik, yang akhirnya terus mengokohkan kekuatan ketauhidan untuk menghadapkan seorang hamba menuju Allah. Itulah maka tetapkan ilahi anta maksudi waridhoka matlubi. A'tini, berilah aku kekuatan ya Allah. Pasihan abdi kakiatan Gusti. A'tini, pasihan naon kakiatan naon. Kakiatan berjalan parantos, gerak dan diam tos kita rileks. Walaupun banyak saudara kita, banyak teman kita yang sudah mendahului kita. Bahkan kita kalau menengok ke berbagai rumah sakit, berapa banyak orang yang sakit, bermacam-macam warna bentuk sakitnya. Tapi kita alhamdulillah, di tengah-tengah zaman yang sedang menggemerlap ini, kita dikumpulkan oleh Allah, disatukan oleh Allah untuk menuju ridho Allah dengan kekuatan hidayah taufik Allah. Maka bersyukurlah wahai hamba-hamba yang telah Allah berikan bimbingan dan keimanan. Insya Allah Allah terus tingkatkan derajatnya. Mudah-mudahan bihaqi la ilaha illallah. Maka eta pengintennya nuku Allah diaturkeun ka urang. Jadi sehebat apapun kenikmatan, kehebatan, kegemerlapan teu ngabalieur ti Allah. Tuluy ye mayun ka Allah. Anu akhirnya terimplementasikan semua ayat Allah yang Allah firmankan, fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Kamana wae anjeun nying hareup, maka anjeun tetap menghadap kepada wajhullah, wajah Allah, zat Allah yang maha sempurna, yang maha melihat, yang maha mendengar, yang maha memelihara, yang maha menentukan, yang maha memiliki, dan yang maha pengasih penyayang. Ainama tuwallu fasamma wajhullah. Maka dalam dimensi thariqah ada istilah lataif, latifah-latifah yang dihimpun, dihidupkan hatinya untuk mengingat Allah, untuk membukakan jiwa nurani rasa menghadap kemahabesaran Allah, menghadap kemahaesaan Allah, menghadapkan diri sebagai hamba kemahasempurnaan Allah. Tatkala itu terus belum kuat, maka dalam dimensi tasawuf ataupun thariqah ada muraqabah. Di muraqabah ahadiyah, muraqabah wahdiyah, muraqabah ma'iyah, muraqabah akrobiyah, dan seterusnya. Setelah itu semuanya ditanamkan, lalu dihidupkan, lalu dimujahadahkan dengan sungguh-sungguh, maka akhirnya tenggelam dalam jiwanya rasa ma'rifat kepada Allah. Maka semakin dipinta kepada Allah, yaitu apa? A'tini, berilah aku kekuatan, mahabbataka, mencintai engkau, karena engkau ternyata segala-galanya, pemilik, penentu. Karena engkau ternyata segala-galanya, pemberi, pengasih, dan penyayang. Dan karena engkau kami iman pun juga hakikatnya. Di tengah-tengah zaman yang sedang menggemerlap seperti ini, banyak orang terpeleset ataupun meninggalkan agama, bahkan tidak memiliki agama. Berapa miliar penduduk dunia yang tidak mengenal Allah, berapa miliar penduduk dunia yang tidak mengucapkan kalimah Allah. Tapi engkau tentukan kami dan beri pembimbing untuk kami dengan hidayah dan taufikmu, kami sehingga diberi izin olehmu ya Allah untuk lisan kami kepada engkau menuju la ilaha illallah. Kalimah singkat tapi padat, kalimah yang sangat simpel tapi multidimensi. Semua kitab Allah, semua agama Allah yang datang dari samawi, yang disebut dengan bimbingan para rasul dan anbiya wal mursalin, yaitu dinul Islam, dari mulai Adam sampai nabi terakhir habibana wa nabiyana Muhammad, hanya kalimah ini intinya, la ilaha illallah. Betapa berat untuk mengucapkan kalimah ini. Rasul Allah tatkala diutus oleh Allah untuk mengucapkan kalimah la ilaha illallah, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala dia sebelum jadi nabi, sebelum jadi rasul, dia didekati Abu Jahal, didekati Abu Lahab, dan dipuji oleh berbagai kaum bangsawan Quraisy ataupun berbagai kalangan rakyat jelata dan rakyat-rakyat yang
bangsawan ataupun para pejabat di waktu jahiliyah, di masa kafir Quraisy itu. Karena Nabi Muhammad apa? Karena memang Nabi Muhammad baik akhlaknya. Bahkan disuruh mengadili tentang Hajar Aswad itu dengan teknik beliau, sistem yang Allah berikan kepada beliau dengan fitrahnya yang sejati, maka beliau mengambil Hajar Aswad dalam tempat ataupun sorban yang 4 penjuru, 4 sudut, maka disimpanlah Hajar Aswad. Akhirnya semuanya disuruh dari berbagai kabilah Bani untuk mengangkat yang 4 itu. Maka Allah memberikan kekuatan spiritual waktu itu. Walaupun Muhammad belum jadi nabi, tapi waktu itu Nabi Muhammad sudah benar bertindaknya. Maka mereka semua memuji Nabi Muhammad yang dikatakan Al-Amin. Muhammad itu bisa dipercaya dan memang terpercaya. Al-Amin, amanah. Mudah-mudahan akhlak, integritas Rasulullah dari mulai awal sampai akhir Allah sambungkan kepada kita semua. Amin. Sehingga kita menjadi manusia yang manfaat untuk kita, manfaat untuk mayoritas manusia. Itulah sifat Muhammad. Nah, tapi tatkala Muhammad sedang mengucapkan waktu di pasar Mijad, waktu di pasar Majad ataupun Mijad, maka beliau mengucapkan tatkala beliau sudah menerima wahyu, tatkala beliau sudah disuruh, diperintah oleh Allah, ucapkan kalimah tauhid, ucapkan kalimah hak, ucapkan kalimah takwa, maka beliau mengatakan, qala ayyuhan nas qulu la ilaha illallah. Wahai semua manusia, waktu itu di Pasar Majad, ucapkanlah oleh kalian semua la ilaha illallah, tuflihu, ucapkan la ilaha illallah, tuflihu, niscaya kamu sukses, niscaya kamu bahagia, niscaya kamu akan menjadi bahagia yang abadi. Itulah panjang lebarnya. Nah, mulai dari itu maka Nabi Muhammad dibenci Abu Jahal, maka Nabi Muhammad dibenci Abu Lahab, maka Nabi Muhammad menjadi manusia waktu itu oleh kafir-kafir Quraisy, yaitu dijadikan olok-olok. Padahal kalimatnya singkat. Bahkan Nabi Muhammad lalu terus didiskriminasi, coba-coba, bahkan akhirnya coba-coba untuk dibunuh. Karena apa Nabi Muhammad itu? Karena mengucapkan la ilaha illallah, yang memang tidak peduli dengan Tuhan-Tuhan mereka, tidak peduli dengan apa yang disembah oleh mereka. Karena kalimah la ilaha illallah kan laknafi, la mengexit, meniadakan, ilaha sesembahan, sasaran, tujuan yang disembah. Tidak ada yang disembah illallahu kecuali Allah. Nah, ini perspektif ilmu nahu ataupun ilmu syaraf, maka mempelajari la ilaha illallah. Apa? Kalau tidak ada di dalamnya makna yang dimakhluk, yang disimpan ataupun mustatir, yang dibuang, yang sembunyi ataupun yang dibuang secara maknanya, secara kalimatnya, apa? La ilaha harus ada di dalamnya, takdirul kalamnya hakun. Maka tidak ada Tuhan yang berhak disembah illallahu, melainkan Allah. Kalau tidak ada artian dalam takdir, kira-kiranya takdirul kalam, kira-kira yang diucapkan Bapak tidak mengandung makna hak pun, maka artinya tidak ada ilah, tidak ada Tuhan sesembahan kecuali Allah. Jadi banyak Tuhan-Tuhan. Di waktu itu kan Tuhan-Tuhan kafir Quraisy itu ada Lata, Uja, Manata dan sebagainya. Sampai di Ka'bah saja kan 360 Tuhan. Bahkan Manata antara Sofa dan Marwah ayat. Maka
Di ayat Quran pun fala junaha alaih. Ayat tawaf bihima kan. Sok henteu maksiat, henteu dosa anjeun rek tawaf di antara sofa jeung marwah. Apa artinya? Karena waktu itu banyak orang yang sudah mengucapkan la ilaha illallah secara benar, tapi di sana masih ada manata, belum ditumbangkan. Tapi turun ayat itu, maka gak apa-apa, silahkan mau bertawaf anjeun. Karena hati anjeun geus dieusian ku la ilaha, akidah anjeun, pikiran anjeun geus dieusian ku la ilaha illallah. Sok we rek tawaf mah tawaf. Inna safa wal marwata min sya'airillah. Paman hajjal baita awi tamaro fala junaha alaihi ayyatawaf bihima. Ayyatawaf bihima. Maka terus kagungan eta keterangan ayat eta gitu. Maka teu naon sok rek tawaf mah, tapi tawaf anjeun lain tawaf seperti jahiliyah. Ari tawaf jahiliyah si tawaf akur muter atawa ti sofa ka marwah ngincig 7 kali dan sebagainya, tapi dina hatena mengakui Tuhan-Tuhan eta. Geus mengetahui Tuhan-Tuhan eta pangeran keneh, tapi ka Allah masih keneh aya nu percaya bahwa Allah sepertos nami rama Kangjeng Nabi kan saha Abdullah. Jadi mereka dari dulu sudah tahu Allah. Cuma mereka masih mendudukan semua Tuhan itu adalah berhak disembah. Maka dengan hadirnya la ilaha yang dibawa oleh Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh sampai baginda agung Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengexit semua Tuhan. Apa? La ilaha tiada, tidak ada dinafikan. Ilaha Tuhan, sesembahan, sasaran ibadah, karena ilaha masdar kan, ilahun. Bentuk masdar makna maf'ul. Bentuk masdar makna maf'ul. Ilahun dibaca la ilaha, tidak ada Tuhan yang berhak disembah anu hak suruh bahasa urang mah wajib diibadahan ari geus beralih ka urang Sunda. Dan lain mah teu wajib diibadahan, da teu boga naon-naon. Da lain pangeran, lata ujah balul a'la. Lain pangeran, semua bentuk apapun, siapapun tidak berhak menyandang sebagai Tuhan kecuali satu yang maha wajibul wujud qidam baqo mukhalafatul ladisi qiyamuhu bin nafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basar dan seterusnya. Siapa yang benar, yang berhak disembah ilahun di sana? Siapa la ilaha itu? Maka la ilaha hakikat yang dimahdub, yang dibuang, nah itu di dalamnya ada hakikat makna hakun. Maka la ilaha seakan-akan di jalona aya naon hakun. Teu aya pangeran nu wajib dibahan, nu wajib dibadahan, nu sabenerna anu sabenerna illallahu angin Gusti, illa isbat Allah musbat. Anu ditetapkan la ilaha illallah. Maka tidinya geger kabeh kaum Quraisy mung narima eta. Naon Muhammad ieu make nyebutkeun la ilaha illallah. Da maranehanana ge ngarti la ilaha illallah itu sangat prinsipil dalam agama yang mulia. Jadi teu ridho lamun la ilaha illallah nu diucapkeun ku Muhammad hayang dibawa ka urang, hayang dibikeun ka urang mah. Walaupun manehanana percaya ke Allah anu ngajadikeun langit jeung bumi misal, tapi manehanana oge percaya ka pangeran-pangeran salian ti Allah, maka dibersihkan dengan la ilaha illallah yang dibawa oleh Nabi Muhammad karena petunjuk dari yang maha benar. La ilaha illallahnya yang sebenar-benarnya la ilaha illallah, maka akhirnya mereka membenci Muhammad. La ilaha illallah itu diantawisna. Maka maranehanana nyarios sakumaha dihaturkeun ku Allah dina Quran surah Shad, akhirna mencerca Nabi Muhammad, ngaledek Nabi Muhammad, ngahina Nabi Muhammad. Kumaha saranjeunna? Aja'alal alihata ilahan wahidan inna hadza la syai'un ujab. Apakah Muhammad hendak menjadikan Tuhan yang beraneka ragam itu menjadi satu Tuhan? Menjadi satu Tuhan saja? Sungguh ini ajakan yang sangat aneh. Muhammad ini aneh-aneh saja, ngajak kepada la ilaha tapi tidak mengakui kepada ilah-ilah yang lain.
Tuhan-Tuhan yang lain, Lata, Uzza, Habalul, ini aneh Muhammad. Kalau tidak menyalahkan ilah yang lain mah Tuhan-Tuhan yang lain seperti Lata, Uzza, Habalul, Manata dan sebagainya, kita tidak masalah. Tapi yang dianehkan, sangat aneh Muhammad ini adalah mengajak hanya satu ilah, yaitu siapa? Allah. La ilaha illallah. Maka akhirnya mereka membenci, bahkan mengolok-olok kumargi kitu kalimah nu diwadawamkeun dalam semua thariqah yang mu'tabarah, yang sahih, yang diamalkan, inti kalimahnya tidak keluar dari kalimah ini, kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Maka eta kalimah amalkeun, amankeun, lestarikeun, sing jadi eta makna la ilaha illallah ngajalan dina pikiran urang, dina ingetan urang, dina perasaan urang, bahkan ngungkap sadayana rahasia anu aya dina diri urang, bahwa sabenerna kabeh mung Allah nu maha aya, la maujuda illallah, sagala perkara nuduhkeun maha hijina Allah. Maka tatkala anjeun geus jadi sakumaha pidawuh Allah, fa'lam annahu la ilaha, fa'lam kudu ngelmu anjeun, kudu elmuan sanyanyana tingkah jeung kalakuan anjeun, sanyanyana gerak jeung cicing anjeun, sanyanyana gawe anjeun, sanyanyana upaya anjeun, anjeun kudu ngayakinkeun jeung nganyahokeun ngama'rifatkeun sanyanyana la ilaha teu aya deui pangeran wajib diibadahan nu sabenerna angin Allah. Jadi sagala-galana mana hakikatna kadinya lumpat. Maka pidauh Sayyidina Utsman bin Affan di antawisna anu dihaturkeun ti ditu ti Rasulullah dina hadis riwayat Muslim, maka midauhkeun mamata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dahulal jannah. Barang siapa yang mengenal, barang siapa yang meninggal dalam keadaan mengetahui bahwa sesungguhnya tiada sembahan yang berhak disembah kecuali Allah, maka akan masuk surga. Mamata sahanu maut wa huwa bari anjeuna ya'lamu nguninga mengenal, ya'lamu nguninga makrifat di dieu annahu la ilaha dina kolbunnya, dina ruhna, dina rasana ngayakinkeun, nganyahokeun teu aya di pangeran wajib diibadahan nu sabenerna angin Allah. Dina arti meliputi segala makna. Wujud kidam bako mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bin nafsihi wahdaniyat qudrat irodat kabeh geus kajamu ku makna la ilaha. Da memang anjeunna anu disifatan anu maha sempurna, nu lain tidak berhak memiliki sifat-sifat kesempurnaan karena bukan Tuhan. Maka tatkala mengetahui anjeun jatah waktu geus beak, jam tayang geus beak, kontrak hirup geus beak, Allah ngahaturkeun pidauhna idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di mana ajal geus datang ka aranjeun, teu raja, teu rakyat, teu miskin, teu kaya, teu kolot, teu budak, teu pinter, teu bodoh, geus waktuna datang mabager mesti datang, moal bisa diheulakeun, moal bisa diundurkeun. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la teu bisa dipaneurikeun, diakhirkeun, teu bisa oge diburu-burukeun. Ketentuan Allah, prerogatif Allah terus mesti datang. Berapa ribu nabi, bahkan 124 ribu nabi
Dalam hakikat insaniyah, basariyah, itulah paripurna dinamakum syariat agama Allah. Kalau di dalam hakikatul hakikat, tetap Allah yang maha sempurna telah memperlihatkan kemahasempurnaan Allah. Kekasih Allah, pilihan Allah, tatkala sifatnya panah hancur. Tatkala harus berpisah, ruh dan jasadnya berpisah. Karena membuktikan bahwa Allah maha hak, maha sempurna, maha benar. Para wali Allah, berapa juta aulia Allah yang ada di muka bumi ini. Dari mulai para sahabat, para tabi'in, mujtahid mutlak, ulama mujtahid mutlak ataupun mujtahid fatwa, ataupun berbagai para aulia Allah yang ada di bumi kita, khususnya Indonesia, di seluruh penjuru dunia, itu semua bahkan banyak yang telah Allah kasihkan predikat wali yang mursida, wali pembimbing, penuntun menuju hadirat Allah. Tapi pada hakikatnya sekarang sudah mendahului kita. Secara basariahnya sudah pisah raga dan jiwa. Walaupun nanti tetap akan dibakokkan oleh Allah, nanti akan dikembalikan dalam bentuk casing yang lebih sempurna. Tapi tetap diperlihatkan bahwa manusia namanya manusia, makhluk ya makhluk, Allah khalik ya khalik. Khalik adalah maha sempurna, makhluk adalah ya maha tidak ada ataupun fana. Maka dengan la ilaha nampak kade kamana eta maksudna diterangkeun dugi kadinya. Bisi nyangka bapak ibu ku kasolehan bapak aman tina gering. Bisi nyangka bapak ibu pedah dikir, pedah salat, pedah ngaos aman bapak moal paceklik. Bisi nyangka bapak ibu jalma-jalma ahli ibadah, pedah ku ibadah bapak, pedah ku dikir bapak, pedah ku maca Quran sholawat bapak. Bapak di dunyana mesti aman sejahtera sapapaosna. Itu bukan untuk itu, hanya imbasan loberan barokah. Pada hakikatnya susah jeung bunga, hamba nu iman hamba nu kafir walatraku Allah dipaparin kenana. Susah jeung bunga bisa nyorang ka jalma kafir, bisa nyorang ka jalma musyrik, bisa nyorang ka jalma iman. Gering jeung sehat bisa nyorang ka jalma iman, bisa nyorang ka jalma kafir, ka jalma musyrik, ka jalma munafik. Sudah gar kaya bisa nyorang ka jalma iman, bisa nyorang ka jalma nu teu iman. Maka tatkala tauhidnya ambang-ambangan, akhirnya Allah dijadikan babu hanya untuk menjadikan sandaran diplomat kemunafikan. Tapi tatkala ketauhidan sudah masuk relung jiwa kita dengan kesungguhan keyakinan yang benar-benar yakin bahwa la ilaha sur Sayyidina Utsman wa huwa ya'lamu. Anjeunna benar-benar mengenal, mengetahui annahu la ilaha illallah, sanyanyana teu aya di pangeran wajib diibadahan nu sabenerna angin Allah. Lamun kitu mah urang keur sehat jadi gering, urang kudu nganyahokeun, urang kudu ngamakrifatkeun, tetep Allah maha sampurna, tetep Allah maha aya, tetep Allah maha welas jeung asihna, tetep Allah maha adilna. La ilaha illallah. Lamun urang tuluy nganyahokeun, urang ucapan geus teu bisa ngucapkeunana, sabarab sakarat awal geus mulaina rajangna, kakuatan pendengaran geus teu normal kadengena, kakuatan penglihatan geus suram katingalina, tuluy ilmu nu aya dina otak geus kabur tagiwurna, tapi hirup masih aya dina jiwa jeung raga nu ku Allah dititipkeunana. Ngan memeh poho, memeh ieu suram, memeh ieu sawer, cepil ieu sawer, hate bapak
bapa teu ngabalieur ti Allah na eta bapa dihukumannya eta ya alamu mengenal la ilaha kan Allah naklip hukum syara ka hambana sesuai kadar kemampuan akal jeung pikiran jeung gerakna. Allah henteu la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah henteu naklip hukum ngabebani ka bapa anu bapa henteu mampu kecuali sakumaha kakuatan kadar nu aya di bapa. Kusabab kitu atuh urang simpulkeun tina eta bahasa nu neme. Jadi bapa untung kabina-bina dina kuat tetempoan bapa menuju lempang menuju Allah na amin. Inni dahibun ila rabbi sayahdin. Eta mah dawuh Nabi Ibrahim Kang. Iya, kan Nabi Ibrahim teh nabi uswatun hasanah. Terus ditelaskeun ku Rasulullah diabadikeun Al-Qur'an bagian urang. Maka asupkeun ka Ibrahiman lempang bapa hoyong ridho Allah jeung rahmatna. Rek ngucapkeun kalimah agung mantenna la ilaha inni dahibun. Bapak ti citapen ti kaca-kaca ti kulon inni dahibun ila rabbi. Kaula init ngalempangkeun pana sampean ieu kaula init ngalempangkeun lewat sepeda, lewat motor, lewat pesawat karena bade ka pangeran kaula. Har kan lain di kaler, lain di kidul, lain di kulon, lain di wetan. Iya, urang lempang ka mana wae, tapi hate niatna ilahi anta maksudi ini dahibun ila rabbi. Saya hadin. Engke Allah bakal nuduhkeun ka anjeun. Amin. La ilaha illallah. Nah, itu makna majad, hakikatnya diruh bapa ketauhidan. Diruh bapa yang tidak mengukur Allah dengan jihad, yang tidak mengatakan Allah di luar, di dalam, yang tidak mengatakan Allah di atas, di bawah, karena Allah muhitun meliputi semua keadaan, karena dia miliknya, karena milik Allah segala-galanya. Maka hati dihidupkan dengan cahaya tauhid, dengan makrifat, yaitu yahdillahu linurihi may yasha. Man lam yaj'alillahu nuran famalahu min nurin. Ya jalma nun teh dikeresakeun meunang nur ya moal meunang nur. Nur di dinya naon? Cahaya marifat. Cahaya marifat naon? Dzikrullahi akbar. La ilaha. Banyak istilah, tapi inti dzikrullahi akbar. Saya di la ilaha illallah. Maka kusabab kitu tadi suruh Sayyidina Utsmannya. Nah, sahabat hiji deui Khalifatul Ula sah Abu Bakar Siddiq pida Abu Bakar kumaha an Abi Bakrin radhiyallahu an anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala alaikum bila ilaha illallah wal istighfar faksiru minhuma fa inna iblisa qala akhlaqtun nasa bidunub wa akhlaquni bila ilaha wal istighfar falamma raaitu zalika ahlaqtuhum bil ahwa fahum yahsabuna annahum muhtadun. Dari Abu Bakar radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, selalulah kamu dengan zikir la ilaha dan istighfar, maka perbanyaklah keduanya. Karena iblis berkata, aku hancurkan manusia dengan berbuat dosa-dosa, dan manusia menghancurkanku dengan zikir la ilaha dan istighfar. Maka ketika aku mengetahuinya, aku hancurkan mereka dengan kesenangan-kesenangan. Mereka mengira bahwa dengan kesenangan-kesenangan mereka mengira bahwa mereka telah mendapatkan petunjuk. Nah, ini awas, jebakan-jebakan zaman yang seperti ini adalah kan menghanguskan kita dengan kesenangan, sehingga di nomor berapakan Allah gitu. Padahal seharusnya menyertai dalam segala tujuan dan gerakan kita Allah. Mudah-mudahan la ilaha. Itulah teknik iblis yang berkata kepada siapa? Kepada Rasulullah. Karena Rasulullah dibukakan hijab, maka iblis berkata, memperlihatkan hakikatnya Allah, memperlihatkan kemahahebatan Nabi Muhammad SAW. Akhirnya nyarita eta iblis nyarios Kangjeng Rasulullah, alaikum bila ilaha, wajib ka anjeun
ngamudawamahkeun, ngamalkeun, ngamankeun, ngalestarikeun kalimah la ilaha wal istighfar, la ilaha illallah jeung istighfar. Paksiru bahkan sok sing loba min huma tina eta kalimah la ilaha illallah jeung istighfar sing lobakeun ku anjeun. Karena naon sanyana iblis geus nyarita saur saha saur Rasulullah sallallahu alaihi ahlaktun nasa bidunub. Kaula ngaruksak manusia teh ku rupa-rupa dosa. Wa ahlakuni tapi manusia ngaruksak kaula, wa ahlakuni tapi manusia ngaruksak kaula kunaon? Bila ilaha ku ucapan la ilaha illallah. Anu tembus kana ingetan. Tangtuna ge tembus kana perasaan. Anu akhirna nepi ka buka hijab nyaeta mukasafatul yakin, muayyanatul ghaibi. Maka tos kitu tuluy siasat iblis nipu ka urang ku berbagai kesenangan. Sangkan tongoy ku cara-cara nyarek salat, ku cara nyarek zakat, manehna geus kental, ditipu ku berbagai kesenangan. Mudah-mudahan ku Allah disalametkeun urang sadayana. Amin. Dina kesenangan-kesenangan eta nyangka we manusia teh menang hidayah, menang bimbingan, menang petunjuk ti Allah, padahal keur katipu ku setan jeung nafsu. Kumargi kitu bahum yahsabuna annahum muhtadun, maka mereka tatkala dibebenyokeun ku berbagai kesenangan, kehebatan, kenikmatan, ku fasilitas alam yang semakin gemerlap, padahal hakikatnya ini alam adalah karunia Allah. Cuma tatkala sudah diamanahkan ini adalah untuk jadi batu uji ke manusia, anu akhirnya manusia poho ka Allah. Ku pangrayuna saito di jero aya nafsu leuwih berat. Maka pahum yasabuna annahum muhtadun, maka maranehanna nyangka sanyana maranehanna meunang pituduh. Maka amalkan, amankan, lestarikan. Tatkala Bapak mengamalkan la ilaha, ulah dihitung ku berbagai perusahaan, ku berbagai keadaan. Anu kaditu lamun dihitung ieu dikir karena berbagai anugerah yang sifat dohir, Bapak mesti bakal naon? Bakal jenuh. Mesti Bapak, mesti abi, mesti sadayana oke bakal kieu keneh. Padahal hakikat wiridan anu ku Allah dihaturkeun ka Bapak lamun suruh Ibnu Athaillah mah ku diwiridkeunana Bapak dipasihan widi ku Allah ngawiridna oke kulilana teh kaistimewaan moal eta tandingna. Dalamun Allah teh ngahaturkeun kaistimewaan ka Bapak ku berupa wiridan ngalakungan kalimah kantenan ieu kalimah tauhid, kalimah ikhlas. Allah moal ngahaturkeun la ilaha illallah ka Bapak diwiridkeun. Lamun henteu ku Allah bade diistimewakeun bisi nempo-nempo istimewa ku urang, ku dikir geus salilana kieu urang dikir, diitung urang kana loba sawah, kana loba mobil, kana loba nu lain-lain, atuh mal nepi-nepi ka Allah. Adapun aya mobil gaduh kesenangan, gaduh mobil, gaduh bumi, gaduh itu eta mangrupi anugerah Allah tapi terlepas tina ujian. Maka tetep la ilaha illallah udah dijapang siunkeun. Sabab naon? Sabab tina reretan nu salah tadina. Lamun reretan nu salah akhirna moal lejat nikmat dikir. Karena ku balada, karena ku jabatan, karena ku kakayaan, karena ku kapopuleran. Kuring teh diijar dikir geus sabaraha taun tapi geuning kuring teh kieu deui siga nu ngabeungleuh henteu luhur henteu hanapna, padahal Bapak keur dihaturan kaistimewaan sebagai abdun muwahhidun, hamba an nauhidkeun Allah. Da di dunia mah kur sakedeung, di dunia mah kur sementara, di dunia mah moal lila, di dunia mah kur sebatas ngumbara la ilaha. Maka tatkala la ilaha illallah diahlakeun keur boga mesti syukur sabab sadar ieu karunia Allah. Bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah, samata-mata ieu pilihan Allah, jeung samata-mata ieu ujian ti Allah. Ret kana diri hamba, batur oge hamba, nu miskin hamba, nu kaya hamba, urang hamba, jadi kaya na lain aku keuneun sombong keuneun. Da boga rasa diri diusikeun ku Allah, da boga rasa diri dibabarikeun ku Allah, da boga rasa diri dipaparin ku Allah, akhirnya bakal menebar syukur.
Lamun geus syukur manfaat ku kayana, maslahat ku kayana, maslahat keur dirina, bakal maslahat keur balarea sabab akhlak la ilaha kan sifat Allah Maha Rahman. Allah ge bakal najalikeun ka hambana, Ar-Rahmanna eta ka hambana. Jadi sifat rahmaniyah Allah dihaturkeun ka hamba. Jadi manusia bersyukur. Tatkala dibere kabingung, tatkala dibere saragala kakurangan, tapi hate teu ngabalieur ti Allah, tapi hate teu pangsiun dikir ka Allah. Sabar tawakal tafwid dina hate sapapaosna, tapi tetap ikhtiar mah teu ditinggalkeunana. Ngan ketentuan menang jeung teu meunangna eta mah kulak canggem bagja dirina. Tetep bae usahana henteu jadi putus asa, eta gemleng usahana jadi nilai ibadahna. Sabab anjeun tetep teu ngabalieur ti Allahna. Hasbunallah wa ni'mal hasbunallah wa ni'mal hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Terus akhirna jatah waktu beak geus waktuna, jatah tayang beak geus tinggalna. Akhirna pisah raga jeung badan, teu katipu ku warna-warni ujian. Da tugas hirup kudu ibadah, balikna ge kudu ka Allah nu diibadahanana. Geus ma'rifatul ma'bud, ngamarifat nu ibadahan dina hatena, keur gering keur cager makrifat dina hatena. Balikna dipanggil ku Allah penuh dengan sukacita di alam di alam kalanggenganana. La ilaha mudah-mudahan sabab rata-rata nu mineng kana nafsu urang, nu mineng kana dada urang, nu mineng kana sarasa urang nyaeta selalu pertimbangan alam pana ieu, dunia ieu. Selalu jadi pertimbangan dunia ieu. Sagala-gala rek ibadah, rek maca hijib, rek maca aurad, rek maca dikir, rek maca sholawat, rek maca Quran, selalu ditimbangkan dengan keuntungan kalkulator ekonomi di dalam hati kita. Maka akhirnya Allah terjadi dambaanana, maka akhirnya Rasul terjadi cita-cita kekasihna, maka akhirnya Allah diucapkan sering ku bibirnya, tapi hati tidak bermakna ketauhidan, sebab tidak merasakan greget cinta mendamba kepada Allah dan Rasulnya. Kenapa? Karena tidak berusaha dalam hati mempertimbangkan bahwa ini adalah sementara, sedangkan akhirat adalah kekal abadinya. Yang maha memiliki dunia dan akhirat hanya Dia sendiri, yang maha memberi, yang maha menentukan, yang maha menyempurnakan. Allah subhanahu la ilaha. Aku tuluy-tuluy diamalkeun mah mudah-mudahan dikirna tina dikir yakdoh tanginas, karena dikir hudurul qalbi gitu kan sur Ibnu Athaillah. Tina dikir hudurul qalbi sing naik nanti karena dikir naon goibah. Ari geus dikir goibah yantos teu bisa ngabalieur ti Allah. Keur bingung keur bunga la ilaha illallah, keur kakurangan keur dina kasukemaan hate sujud ka Allah la ilaha. Maka sok jadikeun akhlak dina hate jeung pagawean kahirupan sehari-hari urang. Sok pertama ibda binafsik, mimitian ti diri anjeun. Sok elingan bojo anjeun, barengan bojo anjeun, engke oge bojo anjeun bakal malis, bakal ngajawab sakumaha anjeun. Amin. La ilaha. Mesti bakal selalu babarengan, jeung bakal selalu saling mengingatkan ku kalimah inti nu eta, walaupun kalamnya berbeda tapi inti kalamnya tetap makna kebenaran la ilaha illallah. Mudah-mudahan urang jeung bojo rek naon tuluy ditanamkeun dina diri urang, dan urang nanya ka pamajikan wae atau ka batur, dan mesti bakal lepelna pertanyaan sakumaha pertanyaan urang. Rek ka mana? Ka ditu. Sok, rek ka mana? Ka ditu, ka hareup. Rek ka mana euy? Ka ditu euy. Mesti jawabannya sama. Jawabannya, bade ka mana? Oh, bade ka ditu. Kan mulai. Mulai bade ka mana?
Badai ka ditu tambah deui ku manawi sareng saha abdi nyalira itu seperti waladdallin amin waladdallin amin mesti jawabannya sama. Maka padkuruni adkurkum sok areling ka kami nih saya kami ge eling ka anjeun eta perintah Allah. Eling anjeun dina lamai wungkul tapi hate poho ka kami saur Allah. Nya kami gerek nyiksa anjeun di dunia keneh. Tujuan anjeun loba kabina-bina terpuir dina otak logika anjeun dibawa ilusi hayalan jeung imajinasi anjeun tapi anjeun teu nepi-nepi kana tujuan anjeun. Naon sababna? Sabab kami nyerenkeun kana akal anjeun. Logika rahmat. Tapi logika akal biasa anu ku Allah diwalatrakeun antara kafir jeung muslim maka biarkan silahkan. Kop sakarepna di dunia ngan hiji tetep anjeun moal lepas tina pertanggungjawaban. Loba anu dan dunia kakayaanna triliunan tapi teu dikir ka Allah. Eta sungkunan ngaranna kan. Kitu. La ilaha. Loba jalma nu teu tawaddo ka para nabi. Khusus ka nabina Muhammad sallallahu alaihi ka para wali. Ya biasa-biasa aja nyebut wali, nyebut nabi. Biasa-biasa saja. Tapi nabi dan wali tetap tawaddo. Tapi nabi dan para aulia tetap memesrai mereka. Ya biar. Karena akhirnya kembali kepada diri-dirinya. Ketawadoan para nabi, para wali mendidik umat, menyampaikan rahmatan lil alamin. Tetap semakin manfaat bagi beliau-beliau dan manfaat bagi umat-umat yang dipilih oleh Allah untuk mengikut beliau. Itulah, jadi tidak merasa rugi dengan ketawadoan, dengan akhlak yang baik. Maka Nabi adalah suri tauladan, uswatun hasanah. Walaupun mereka melecehkan, menghina dan sebagainya. Hak kita tatkala iman kita sedang diombang-ambing, dollat wa dollat hilati fi baldati. Tatkala begini salah, begitu salah, bagaimana? Karena hati tidak punya pegangan, ya otomatis begini salah, begitu salah kita. Karena orientasinya dunia, karena orientasinya bukan Tuhan, karena orientasinya bukan Allah, mesti serba salah hati kita. Maka akhirnya tatkala begini salah, begitu salah, bagaimana? Lanjutkan. Dhallat wa dhallat hilati fi baldati. Begini salah, begitu salah di negeri kami. Dhallat wa dhallat hilati fi baldati. Hud biyadi ya sayyidi ya Rasulullah. Peganglah tanganku, sambutlah diriku, bawalah aku denganmu, dengan agamamu, hidayah yang Allah berikan kepadamu, yang telah kau sampaikan padaku, kami bawa bimbing ke hadirat Allah denganmu. Hud biyadi ya sayyidi ya Rasulullah. Maka amankan la ilaha, karena inilah yang diamalkan Rasulullah. Inilah yang diamalkan para wali Allah, inilah yang diamalkan para ulama billah, ulamaul ilmi, dan inilah yang diamalkan oleh para kekasih Allah, hamba-hamba Allah yang bukan nabi, bukan juga para syuhada, bukan juga para wali Allah, tapi dia tetap dikelompokkan bersama para anbiya wal mursalin di sisi Allah, karena kalimatnya yang sama, tujuannya yang sama. Walaupun jatuh bangun, kuat dan tidak kuatnya, banyak tidak kuat, tapi dia tidak berputus asa, menundukkan diri menghadap kepada Allah. Itulah anugerah Allah. Akhirnya tetap berlabuh bersama para kekasih Allah. Mudah-mudahan kalau diaturkan ke orang, amin. La ilaha Muhammadur Rasulullah. Gitu panginten diantawisna nyata intina mudah-mudahan urang sadayana ku Allah teras dibarokahkeun amal ibadah urang, dipasihan kakiatan, kaistiqomahan, kalayan mudah-mudahan Gusti ngajantenkeun abdi sadaya nu hadir di tempat anu mulia ieu, mudah-mudahan abdi sadayana walaupun dosa abdi tos teu kaeta,
langkung seueur daripada budah lautan, langkung luhur daripada gunung, tapi kumang rupi rahmat ridho sareng ampunan salira eta nu bakal ngadugikeun abdi dina martabat bahagia dunia sareng akhirat. Mugi Gusti ngahiri abdi sadaya, Gusti mudah-mudahan menetapkan abdi sadaya tatkala pisah raga jeung nyawa abdi, tatkala abdi kenging katangtosan abdi kelah mulih ka rumah suci, mulang ka rumah kawasa, tetap abdi dina makom ketentuan salira husnul khotimah. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli